Sorry ass DJ. Aing kumaha nya rokok teh boga ieu nya tos nyatu. Coba telepon bosnya. Siap. Udah be coba telepon. Oke. Mana ya bos Adung? Nah, itu, itu, itu. Bayo kade. Oh, dia nelepon budak doang nih. Woi. Halo bos. Di mana bos? Kadinya bosnya? Ka dieu beh. Sugan beh aya nu ngaliwat ka dieu begal be urang geus ulah tanggung. Oh, geura ka dieu rokok mah. Oh, siap. Ih, ya anak buah ngaripuhkeun bae. Minta rokok segala macam puguh aing teu gableg. Terus nyatu gaeng tengah rokok. Hei, bos. Wih, iya. Hei, bos ya. Banget ya. Eh, Di mana? Di mana? Ya itu geus ieu jangan rokok ka dieu. Rokok gua. Waduh, waduh. Rokok ya. Kumaha, bos? Dan malaga aing tos nyatu tengah rokok. Geus di dieu dari weh, kan emang nu ngalewat urang. Urang. Lalir nya. Eh, dia kunaon? Dia menginaon kitu nyinaon. Woi, diuk teh gabah. Ampun, eh, gabah. Kadinya diuk tah. Diuk, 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 diuk. diuk, diuk. Eh, tengah radik. Tekan jalan. Aneh. Weh, beneran nih ka dieu. Rokok ya, ngarokok ya. Boro-boro. Boro-boro aing ka dia yang ngerokok. Oh, ibarat dari aja di preman rokok kita gablek selalu aja mah. Atuh minta-minta ke warung eh. Kumaha burung? Pelak-pelakeun aja nih, puy ya. Boy, aing geus ulah malak-malak ka warung bae nyokot. Neangan Preman neangan mah. ieu burung neangan anu ngalewat. Pelakeun be burung kayak urang nu ngalewat be. Begal. Teu kuat yang harnak gitu ya. Atuh mantap ge. Sering akan karbit bae kita ngarokok eh. Ayo ke urang neangan nu ngalewat be urang siap. Aing geus tungguan bae burung di dieu. Sugan bae urang menang milik. Bos, urang saya. Iya, iya punuk-punuk sia. Suku. Hei, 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 hei. Woi. Eren, eren, eren. Eh, eh, eren, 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 eren. Woi, wani anak kita. Jebak. Kan teh. Oh, edan ya. Bos ngomong bos. Hah? Aduh aing kan rokok bah. Rokok. Mana? Mana? Garenan di dieu. Naik ka mana beh? Ulin kan dulur. Lain ulah ulin Loba loba mah rokok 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 rokok. Masya Allah ieu dia. Pamuda rokona. Lain masalah kitu menang tiga gagahna we jang. Ah rokona gudang garam. Duit duit bos bos. Eh, ini garenan di dieu lah. Duit be duit bos. Duit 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 duit. Eh iya, duit tenang. Mana ya? Rokok gudang garam beureum bari jeung dua batang ieu duit. Ai kan duit sedikit tuh. Ini kana. Habis ieu belum bos? Eh kakak usaha dah. Eh, moal dah. Atuh usahana kieu. Gale be gale gale gale. Eh, bos. Masa duit. Dong dong rok. Ayo. Pinjam korek ya. Lumayan mbak, gudang garam bari jeung dua ADG. Korek. Iya, korek mah. Korek tenang. Korek. Hah? Taruh kono burung. Jeung duitna. Hei. Udah. Ampun, ampun, ampun bang, ampun bang. Ampun. Weng nek dibere korek, kunang kalah leumpang. Ampun bang, mau deui bang. Ampun, mau deui. Mau deui, ampun. Dia kena aing ya. Ampun, ampun bang. Dia lah kena aing. Ampun bang, mau deui. Weng dibere korek, ulah lupa teka mana? Ampun. Ampun bang, ampun. Mau deui moal. Aduh, pengaruhnya preman lembur. Korek atuh ieu mah lain pistol. Tunggu aing teh mah korek sebenarna. Oh. Aduh, budak kuari heeh. Malak di hahalaeun. sia nama ieu. Tuh eta nu tadi. Tuh sia nama. Lain jangan barudak. Aduh. Bos aing eta jeung si Alwi, kumaha bae eta ku jelema eta eh. Soalnya jelema biasa mau pistol gitu eta. Tapi coba gitu. Aman lagi. Ayo coba. Ih, jadi apa? Aman, aman. Aman aing mah. Ayo bro, ka bos urang. Bos. Ampun, Bang. Bang, ampun. Bang, bos. Ampun, Bang. Bos, bos. Woi. Woi. Oh, aing mah nu tadi dari ya. Kunan. Emang kunan tadi? Aman, aman. Emang tadi kunan mah? Ya. Oh. Sudah kieu mah. Oh. Aku dia teh si kieu. Si kieu. Tapi itu kumaha dari teh kumaha? Sok. Aduh laju nama kumaha ya orang nyarokot teu meunang ya. Ayo geus geus balik ke pangkalan we urang yuk. Moal dah. Bos. Ada jadi heula, Bos. Atuh ieu tah meuni lecet, Pak. Bos. Insyaallah. Coba urang lamun beunang tadi banyak. Boh, lamun teu lumpat urang beunang pokona mah tarang eta di bedil. Bolong we tarang we eta. Buhan dari lumpat sarua. Aduh, alhamdulillah ya kebon cabe geus mulai bagus ya. Sore. Anak buah geus baralik dong nih ya. Nah. Kamarana anak buah aing? Tambah bis iya ku aing, tambah bis pelak cabe jangan sore ya. Kalah areuweuh bae dong arulin bae ya. Ampun aing. Jam 3 meujeuhna aing kudu disusul gitu ku aing gitu. Ai. Darah nih. Ya, apa ya, Bos? Nah, Beleumeun dari bis itu ku aing. Naon ya? Atuh kata. Alah, cabe. Yang kana langkrong di dieu. Geus cabe deh bu mah ngarokok. Atuh rokok aya di saung. Rokok naon? Aja di nungguan naon lah. Ih, nungguan nu lewat. Geus burung ya aing balik geura bae nya. Aja, geura mah buru Bos, bos. Oh, duit ana tuh, seta. Awas doang. Ipis dompetna mah. Awas doang. Doang duitna mah. Tadi ngebon cabe doang bang. Bon cabe, karak ngebon cabe batur mah ganja. Duitna loba. Oh, duitan ya. Cabe lada. Mitah be. Anak buah wardo bangsa. Ih, ditambah bis. Wih, naon dia tak? Batu. Udah diangkat boy. Stop bos, stop bos. Rese amat sih doang nih. Kita tadi buka kacamata tah. Salah seorang mah ya. Wih, bos, cager mas. Alhamdulillah waktu cager. Di mana? Di mana? Terus nonga datang kebun cabe. Kebun cabe. Kalau tuh hasil ieu mah panen. Anak buah nu ngurus mah tuh. Biasa. Anak buah di mana anak kuari? Tadi mending nongkrong mah tah, dina ieu. Eh sabaraha? Tiluan. Lain ieu. Kagak kurang sorangannya. Atuh alhamdulillah ya. Kenapa kuari malah? Eh, tuh kamari mau orang ti di itu di mana? Di Jakarta ya, karak balik kamari. Anak buah orang tuh ya tah waradol teh ganti tah ngebis cabe kalah. Benar. Oh, wah. Tuh di bis dohor tadi teh pareot kabeh. Iya. Karena boy eta pasan. Pasan teu berokok cenah ku aing. Heh, badeng eta meureun nya anu tadi kurang kapanggih. Nu mana? Ih, baju hejo, baju hideung, aya baju belang-belangan teh ageun. Eta lain. Hirup. Hirup deui. Masyaallah, eta doang nama. Naon gitu. Atuh cerita na malak urang di dinya heh. Minta korek, kurang dibere korek kalah lumpat. Wah, rumah tuh budak lembur, sok preman teh nya jelema nya. Benar. Eh bos nu leutik teh kan. Ah eta. Eta si Adung eta nu eta. Oh. Eta sih dengan gulitin eta eta. Aing. Lu aja boga korek ya. Ayo korek mah. Coba. Wih, Menang. ah ini ya. Atuh korek. Jadi naon dia korek mah? Dia jadi naon korek mah? Ih, atuh biasa bae mah jadi kikian bae. Kamu tuh mulai nya kalau keng mah ya. Eh, atuh lah. Korek eta budak ceritana kan kieu nya. Malak urang, teu boga korek, minta korek ka urang. Cek urang, ya korek. Kunaon kalah ngusuh, kalah lompatan coba. Eh, saya udah lembur mah. Eh, Atuh. Saya mending orang mending balik yuk, jadi dia panas orang. Ayo. Ya iyalah. Gitu burit ya. Nah, geus ngebang bae tuh. Hah? Ngebang bae deket mah aing tadi. Heeh. Motor didekeun bae teh. Ayo. Ayo geus kira lah beh. Oh, Ayo kira. Ayo. Nanti lah. eh bos. Murah ya bos ya? Ah, siap siap siap. Siap. Aing ge tadi mah motor deket-deket jauh ieu he. Kemarin jalan kebon aing maksud aing mah. Oh. Iya lah. Kebon mitoha ya. Oh iya, jeleg ge mitoha kebon mah. Warga, mitoha baturan. Mirip doang meureun, gerak. Mirip doang hayu. Gagah-gagah nama. Mirip doang gerak we nu tadi mah motor oleh. Gimana maksud? Oh iya. Oh. Lain ieu lah anak mana nih? Ah iya anak orang. Iya mana tadi teh anu di jalan. Iya beneran. Heeh, tah. Hoi, kemana dah? Waduh. Sorry ass DJ.